Sia mah kapok aing mere minjem ka sia. Motor. Eh, laki datang. Aduh. Suara naon eta? Heeh. Carekanan aing. Di leher, di leher. Suara beurit lain sih. Pasti nana. Ah, pokokna mah geus geus aing. Geus. Iya. Woi, kunaon sia? Ai lucu, lucu. Wah, kos beurit. Aing. Dah. Dah, adinya dah, balik deui dah. Wah, kelabang basah. Kakak aing mangan tambah Bisa ieu gerak kakak iya. aing. Mau bisa gerak. Aja, balikeun. Mau bisa. Sia, kelabang basah sia. Mau bisa ngebantai urang. Heeh. Balikin. Tinggalkan lah, tinggalkan. Ayo. Eh, eh, bae batur gede burit orai. Burit kabeh. Lebok sia. Awas kan, balas dendam. Ah! Iya. Kajen, ulah dietakeun urang digembugan kamari. Ah! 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 Sia lepaskan. Awas kan, balas dendam. Ah! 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 Kan dia. Ini, ayo. Ayo. Nanti. Ih, kabel. Ih, kabel. Iya, mah kabel tadi. Aduh, aduh. Woi. Ada. Lah, kendaraan ieu beuheung aing deui. Ih, nyalahkeun aing deui. Eh, lah, eh, nyeri jasa aing aduh. Eh, ini sia kendaraan ika banget anjir, aduh, aduh, aduh. Sama nyalahkeun aing bae, teu nyaho. Ih, bae. Hei, ai, sekarang ada. Eh, untuk aing. Aduh, aduh, aduh. Eh, tanaman. Eh, tanaman. Eh, ulah ngemainkeun bola aing. Tanaman, tanaman. Eh, tanaman, Ben. Eh, kenapa? Angela, Angela, Angela. Dah, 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 dah. Ah, sama nyalahkeun bae. Baik. Kira, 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 kira. Aduh. Kira. Dah, bisa, bisa. Heh. Iya. Bikin. Eh, ada. Ya dah, gara-gara nyangsir Irfan, kabelit kabel. Heeh, sial tadi nih. Tampol heula kok nya kita di nampol. Balas sia nyalahkeun aing, pan aing tadi jeung sia. Pikir ribut bae sia mah kadang aing. Ya dah. Nyalahkeun aing bae. Sial, terpaksa aku kena langsung. Aduh. Sial, saking balik diisi. Aduh, nyeri nih. Ah. Ah, leuleum aing daripada bawa motor capek. Ah, sasil udah sapu di jalan. Ayo bae. Tadinya tuh mah. Kalau mau motor aing, aing mah ngojek aing di ako aing mah, di ako. Mal didorong. Capek ngedorong motor bae. Woi, Mai, lupa ngelaunan sing labuh. Iya. Tuh kan kita aing ge, let aing ge basa kene ngomong. Ih. Kaki gua kayaknya ke kiri deh ini. Aduh, Mang, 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 tolong kena tuh, Mang. Sakit banget. Tuh. Nih. Cek urang ke. Bengkak ya. Ulah kencang-kencang lompatna. Tah, bengkak tah. Lumpang kos lompat sih ya, mah. Naon nyeri naon ya? Sakit bener tah. Eta tah di jero. Aduh. Geus geus udang-udang, kemana sih buruan gitu? Balik, sabun colek. Aduh. Udah udah pelan-pelan, pelan-pelan. Daya kan tuh daya. Hah? Daya. Daya naon sih? Berdarah bego. Oh. Jadi daya-daya gitu. Ceng kerasa abo. Daya-daya gitu. Udah tuh lah, urut lah. Oh, Mame di rumah ini lagi, kontrakan Pak Haji. Iya, kan yang kemarin dirubuhin. Kok dirubuhin lagi, basi? Duduk, duduk, duduk. Ya geus Mai, aing balik. Lain kali ke HD, ulah sampai kerja deui nya. Launan leumpangna ulah sok kencang-kencang gitu. Iya, iya, Mang. Udah jatuh, baru ngomong sing hades ya. Tapi Ojek Carrera baik juga ya. Ya emang tadi tak. Hai, Mang, maaf, Mang. Maaf, maaf. Waduh, sengaja. Ih, tumben toke pasar teu marah. Biasanya langsung udah darat bae. Tabrak ku sia. Heeh. Ya, teu beres sih, ayo teu beres pasti. Pasti. Eh, naon ya? Heeh. Gedeng lah, gedeng. Hayo, kurang cari tahu gedeng. Hayo, hayo. Jadi, woi. Mei, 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 Mei. I love you, Mei, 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 Mei. Aduh, mana sih Kala? Aduh, bukain telepon dulu ya. Nomor yang Anda Aduh, sedang sibuk. Tadi angkat. Beberapa saat lagi. Sia dong. Ya ada geus geus sange gini lah. Mah mikir hayang we. Oh. Hei, Bang, kemana? Saya kemana? Angkat itu. Oh, tuh. Kemana sih? Kenapa budak? Di sana ngobrol panjang kan. Kenapa? Aduh, aneh. Hah, aduh. Sakit aja nih kaki, aduh. Telepon. Si Memei. Memei. Halo, Mang. Sini bisa nggak sebentar? Siap, siap, siap. Oke, oke. Oh, segeranya. Oke, ditunggu ya. Yuk. Memei. Kenapa, Mai? Masih nyeri? Ih, Mai. Eta nambah berengkak bae, Mai. Ih, Mama ngapain sini? Ini kaki nih, ngapain ngeliatinnya? Matanya kemana-mana. Oh, maaf, Mai, maaf, maaf. Mang, Naon? tadi kan kencur ge. Kencur. Heeh. Oh, siap, Mai, ya. Ini mah keseleo ya mah. Oh, duguan, duguan. Oke, siap. Jangan lama ya. Ya. Kencur, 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 kencur. Ih, tapi kencur kos kumaha nya? Aing teh nyaho ieu soalnya yuk. Ada yang bisa saya bantu? Kebeneran. Si Memei kan sukuna bengkak, sakit. Minta di obatin. Obatin pakai kencur, kencur, nyawa teh sia. Tahu saya. Ini? Ieu mah kumis ucing atau si Memei yang kumisan. Kencur, ieu mah kencur, obat baru suku. Oh, salah ya? Udah ganti aja. Kencurnya? Yang ini. Ieu mah patah tulang, batur ke sepatu sukuna tuh malah parah bere patah tulang mah dukun. Salah lagi ya? Nyaho teh sia, goblok. Oh, gitu. Ya wes lah, aku tak pergi aja. Oh, dibantuin malah ngomel-ngomel. Ya bawa deh lah. Aduh, hanya rajin cukup batur. Ya wes, aku pergi. Aneh, aing mah cenah di dukun serba bisa. Titah nyer eta doang ge kencur teu bisa. Hih, kudu aing-aing keneh bae. Oh, balak jasa, aing kebon aing lah. Buahan pancen yuk. Kudu aing keneh bae kemana nyer kencurnya? Wih. Pak Haji yo. Nah, pasti nyaho yo. Soalnya nyampe tukang tani, pasti nyaho bae kencur, kencur, cur. Assalamualaikum, Pak Haji. Pak Haji. Assalamualaikum, Pak Haji. Ah, di dia. Waalaikumsalam. Kumaha kabar cager, Pak Haji? Weh, tumben saya nanya cager ka aing. Atuh pan amang aya jadi mah kudu kitu, Pak Haji. Yut, bagus amat Pak Haji. Tanah mana? Di urusan bae pan ku Pak Haji. Kereh panen meureun nya, Pak Haji. Oh, 30 menit deui kadang. Ai. Induk male. Moal Pak Haji nanya doang be. Oh. Iya, urang mah nanya eta. Pak Haji kan sok nyaho bae petani. Nyaho kencur kencur. Kencur. Ih, jeung naon tong nanyakeun kencur sagala. Atuh jang naon we Pak Haji, atuh butuh jasa ye. Pak Haji boga kan pasti ge, ai petani mah. Aya sih karena kencur-kencur bae mah. Didi mah khusus hui ya, hui tanggal cau ai didi tuh dapur karak didi tuh bumbu dapur melakna Pak Haji. Oh, ayo tuh kan itu. Ayo. Jadi itu tuh, Ayo. kunir, raja segala aya di Teu loba sih, teu loba lah. Atuh eta doang be, urang mah Pak Haji. Ya, didi ya. Ya, kebeneran ya aya nu hiji jadi ya. Ih, pan mah tanggal cau Pak Haji. Ih, tanggal cau aing mah naon bae kamari ge tundun buahan, lain cau. Bener ya kencur? Iya kencur. Tuh ambuan. Oh, kos kieu bauna kencurnya. Heeh. Oh. Cuman rada bau-bau cau saeutik. Artinya buburuan ya. Nuhun kitu Pak Haji nya. Ayo, geus. Sing cepet panen nya. Amin. Duh, ragag betulah. Nuhun Pak Haji. Assalamualaikum. Salam. Naon cangkur? Cingkur. Bingung aing teh budak. Oh, iya warna kencur. Leungit sih ya. Ah, meme pasti cager ya. Ah, meme, meme. Ah, dia kali di dia lah. Bangsat. Geser, geser ka ditu, Bang. Ih, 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 ih. Teh ada dirinya teh. Pan teu nyalahkeun aing tah nyalahan nu Ih, nabrak. sia berani ka aing. Hah? Ayo. Hah? Sia. Sia diuk di ditu. Tah. Nyalahna tah nu nabrak mah tadi. Nabrak naon sih? Nya sia. Ih. Weh lo. Teu ojek garera. Kunaon sih bisa gitu? Henteu biasana. Biasana mah nya diledek dong langsung nampol eta mah ngagubrag katabrak ku aing teu ngomong naon. Henteu marah teu naon. Heeh, apa be aing rada bingung tadi. Bisa langsung nyerang bae heuh. Heeh. Pan sia molotot ka aing. Naon sih? Hayu. Ih, naon sih? Hayu di dieu. Naon? Eh, malah garelut. Eh, jelas jasa. Goblok. Iya, iya emang iya. Ya. Nyalahna nu nabrak mah. Diajar batang aku aing. Yuk, yuk, yuk. Aduh. Pan, launan lempang mah ih. Bang, kunaon sih ka aing beda amat. Beda aku masih pan. Perasaan biasa bae. Amun aing boga salah ngomong. Aduh, lurah amat sih. Itu Wah, iya. Selamat. Goblok. Penting pan. Eh, talangan. Eh, itunya negara. Wah. Iya. Marahan nih. Selek, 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 selek. Gandeng, gandeng. Eh, geus, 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 geus. Eh, geus, geus. Bisa, carinya lah. Geus, geus. Iya. Eh, pan, pan. Sia kunaon atuh jeung ojek karera, parasea. Nyaho teh nyana tiba-tiba beda ka aing. Terus carinya lah. Ente, ente aing mah. Nyalahna tah anu salah. Cing. Him, geus, geus. Pan, sia teh jeung ojek karera kunaon? Heeh. Kunaon sih? Emang Nyaho aing ge. Sedikit katimu, udah kitu teh ho. Heuh, soalnya jangan kayak gitu, Pan. Beda. Henteu udat adat. Oh, sudah. Henteu CS deh jeung sia henteu CS. Eh, buku eta nyeun aing bingung. Sia marah bae eta nyana nu salah. Eh, geus. Duh, lama banget sih Mang Ojek. Banget kan ini. Nih, Mai, dapat Mai. Lu gimana sih Mang? Ngelancong lu ya? Kan susah Mai, nyari jadian mah susah. Udah tuh Mang, pijitin Iya, ini. bentar nih pijitin. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Pijitin, pijitin. Tuh kan, langsung eueuh kan beureumna tuh. Aduh, Mang, Wih. sakit bener Mang. Tahan. Pelan-pelan. Tahan ya, tahan. Tahan, dikit lagi nih sembuh nih. Eh, foto aing kan di abang. Mana ya? Buset, mana itu? Nuker ngusapan itu. Oh, tadi minta kencur jeung Mei. Sial, pantesan ngebegeran aing. Jadah. Dina bere kunir we ku aing. Jadah doang. Bere kunir ku aing tadina. Nah, kararoneng teh sukuna. Aduh, Mang, udah enakan ya Mang nih. Tuh, udah Mei, ya. Merah juga udah. Gak kelihatan lagi, udah sembuh Mei. Tuh, nggak sakit kan? Coba tuh. Nggak kan, nggak sakit kan? Iya, bisa gerak Mang. Ya. Ih, kager atuh aingnya. Ih, baik bener Mang. Mamang gitu. Wih, gini masuknya. Hah? Masuknya. Masuk. Oh. Ya udah. Makasih Mang ya. Oh, istirahat dulu ya. Ngomong juga pulang. Oh, oh. Dadah Mai. Hati-hati ya Mang, gondol janda. Baik juga ya Mang aja. Geus aya pan. Sia ge dikitukeun kan ku ojek karera. Oh, aing rada bingung kos kacang lupa kulit mah. Geus ayeuna mah ulin di dieu heula. Tapi aing masih penasaran kan nyana. Sarua aing ge. Oh, oh, aing ge. Sarua. Tangan Sia tangan. nyalahkeun aing bae teh nyana tadi nu nabrak ojek karera mah. Bacot ya bacot. Ayo samperin yuk. Ayo tangan. Ayo, ayo tangan. Ayo, ayo. Curiga aing ya. Ayo lah. Mana yuk? Parah amat sih Pan bisa jadi gitu. Jatuh cinta berjuta rasanya, jatuh cinta berjuta rasanya, jatuh cinta berjuta rasanya. Itu naon sih, Mang? Coba naon Pan? Jatuh cinta berjuta rasanya. Ya ya ya, atau saya diajar ya. Diajar anjing ya. Ya diajar ya. Ayo. Bodo amat, balangkeun ke sumur geus bodo amat. Tuh kan, cek baik. Sia dek digubugan ge tadi kuing. Sial, Mang. Aduh. Guys, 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 ribet guys. Apa ini rame-rame? Biang. Ya, maaf. Iya, ojek karera tuh cuek kanyana, cuek. Cuek. Oh, cuek. Wah, itu mah urusan kalian. Sabodoh. Saya nggak mau tahu. Ayo, konyol, Pak, konyol. Kapan sih ya? Kok dipegangin sih? Aku mau pergi. Tahanan, tahanan sekejang. Bodoh amat itu kan. Tahanan. Gebukan. Gebukan.